Boy, keron boy. Naon Bog? Keur kieu we Bog. Dia harudung aing harudang Bog euy. Naik naon ka dieu? Aja we ulin. Induknya. Mana mah bangun rek mental bakonya ka urangnya. Mau passing maneh euy. Oh, nyahoan maneh euy. Maneh teh segala lieur gitu gara apa teh maneh hawar-hawar kamari. Hawar-hawar naon Bog teuing. Naon gitu hawar-hawar naon maneh edek naon? Dek kawin naon? Muan we isukan uing pokona mah rek meuli kejutan ka maneh. Kejutan naon euy maneh? Setora beja-beja ieu mah nya. Udah nyaho tuh kejutan naon? Duit naon? Pokona mah tungguan mah isukan sore di dieu heuh. Tungguan we pokona mah. Heeh, kejutan naon atuh penasaran urang. Maneh mere naon ka urang? Mere duit? Mere bako? Mere naon? Lain, lain nu kitu ngan pokona mah tanyakeun nya. Bisi penasaran kita tanyakeun ka indung maneh teh kieu tah. Mah, ari baheula kitu basa kawin. Nah, teu ngonang ka urang sok tanyakeun kitu bakal aneh cegera jawabanana. Oh, kitu nya, Bog. Heuh atuh, sukan urang ditanyakeun ka indung urang atuh. Terus maneh di dieu ek naon cicing heula lila teh beak bako aing lah. Hah, sia mah bako-bako wae. Heuh, tungguan lah isukan di dieu lah. Gampang bako mah ku aing bayar cenah duit aing mah. Heuh gaya itulah juga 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 bisa beak teh bako aing mana nganyuk gitu ya juga juga paling sukan tungguan di dieu lah. Oh, gabung saeutik hidung. Hah. Kunaon baheula pas mamah kawin jeung bapak mamah teu ngondang kawin. Ari ngondang kumaha ari can aya manehna oge wah. Aya kumaha? Emangnya. Manya urang. Urang pan sebagai anak kan kudu berbakti ke orang tua. Nah, atuh mamah teu ngondang pas kawin atuh. Atuh nya mah nya dionang ari maneh can aya sok aneh. Oh, berarti teh barunan mamah teh keur nyieun heula. Hah? Buru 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 buru. Ya pan urang pamer ka sabu yuk. Atuh nya di imah nya. Eh, ka dieu atuh, ka dieu teh kudu kieu ame ciga romantis, ame sabu teh kabitaeun. Nya. Oh, itu si Gabu jeung saha we nya? Oh, teu. Teuing atuh teh teuing saha? Maka boga nya. Heuh, Ka dieu geuningan. Ah, mananya ah. Neng dari ah. Eh, itu mun raga itu. Eh, asa boy eh. Boy, keren boy. Eh, si Gabuk mau awewe ada euy. Sama nya tuh aunya. Teuing atuh tanyakeun we. Oh, boga ada sabuk. Boy, namanya teh nyawa hawar-hawar. Pat winting ngondang ka maneh, ieu teh bisa nyawa mah teh istriku tercinta bisa nyawa mah. Apa tuh maneh euy? Oh, teu apa tuh? Emang ngadangu mah ya hawar-hawar si Gabuk eta nya? Teu Teu nya? we. Heeh, ngadengeun oge ayeuna. Si teteh uyuhan tuh hayang ke si Gabuk si punukna hideung si teteh. Meskipun suamiku punuknya hideung tapi aku tetap cinta. Bener bogoy mana bisaan euy. Eh, tes ini. Mau nasi padosan sarunjing si sabuy. Eh, soak. Bener rumahnya. Eleh deh gak cinta mah euy najankeun beungeut buruknya deh gak. Bener euy. Nya heueuh atuh boy sagala rupa ge eleh atuh ku cinta mah sok saya beungeut buruk oge. Terus teh marane ka marana atuh? Eh, tetare ka dieu ulin ka maneh? Ah, mana bau naik pamernya ke urang teh ulin ka dieu teh. Da asa kakarekeun maneh mau awewe gitu ka dieu teh. Lain kakarek boy soalna eta. Naon teh? Kayak itu yang bodoh ayu. Atuh jigu sorangan teh katukan tukang teh kaya. Nganter. Aduh, bahaya. Eh, kayak terus boy ya. Eh, mangga mangga boy. Barabe deh kayak modal gitu mah euy. Oh, kitu bogok. Hayang kawin mah euy. Hayang modal bersama tuh urang ge ciga-ciga bujung sateh itu geuning. Hayang kawin atuh urang. Nya maneh geus hayang kawin. Heeh. Samarup kawinan teh kumaha?